Lamun lantaran ahli marifat mah di mana bae nyaman, di kota nyaman, di lembur nyaman, di leuweung nyaman, geus cilok pindah-pindah. Geus bae nya nama. Ih, atuh batur-batur maraboknya namanya. Batur-batur korupsi nya namanya bae. Batur-batur zina nya namanya bae. Tekad gedag keanginan teu unggut kalingan tetep bae. Allah tetep Allah bae hate. Berang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya nama akur Allah bae. Sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna. Panas jeung tiris Allah bae manehna. Kecuali usum pilkada lain deui teh mah urusan. Aja dirusak deh bagus-bagus. Kos gitulah carita ahli Allah mah atuh biasa bae santri loba jeung saeutik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah geus teu asana naon nya nama biasa bae geus ka Allah bae nikmat bae sorangan sakitu lobaan sakitu geus nikmat bae matak nya nama maca Quran ge tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah sedengkeun Al-Qur'an teh kadang bisa bulak-belok atuh maning jeung Allah bae. Zikir aja lain cara zikir nu biasa, batur mah zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la nah henteu ngahanung bekos ku bade. Henteu kieu. Sebabna matana zikir ka Gusti ceuli, zikir ka Gusti melalui tafakur tadi. Jang naon cicing di Mekah aing sakadadeuk balanja teh kokoneng mah tuh. Je atuh deuk danaonan atuh mading di lembur pake tafakur ka Gusti Allah. Dan mantak nu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranna katapakuran ku nyana eta syairan tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allahna eta keneh kajen kuku magen nu kasifatan ku wujud kidam baqo mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binasuh daniyat kudat iradat ilmu hayat sama tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat geus kabeh eta keneh Allahna maha ngarungu, maha uninga, maha kitu, naon kitu ngaran ningali, maha sagala-galana wa huwal qahiru fawqa ibadi. Geus bae titik didinya ayana, didinya cicingna, didinya ibadahna, nikmat ka Gusti Allah. Teu dirubah-rubah. Geus bae ini ahlinya.